Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui sareng simkuring Budi Aren. Ayeuna simkuring bade naon ya? Bade ngalahuis. Sabab ayeuna mah teu kolot wae boga huis teh. Budak ngora gaya huisan eta aduh tak pati naon Pak ieu na mimitina Dukati nu wangeun Dukati nu pikiran tapi pembawakan tapi kaca iseng-iseng ya doh di hari Minggu sambil nungguan warung simkuring ada mau konten bagaimana caranya ngalahuis di Indonesia. Oke guys, aduh kacamata ini kacana buram yang diperlukan untuk mengalahuis yaitu sebuah pingset jeung kaca hubungannya. Jadi ubar huis sebenarnya mah ada dua cara, dipikok jeung dicabut. Nah itu nya ayeuna urang dicabutannya da dipikok mah boga duit jeung beli pikok mah kali misalnya bi mah goreng be kacana be borong be. Kapal sama gitu ya. Sekarang kali kunala guys. Nah, sarap tuh itu. Nah, yuk guys. Ternyata susah saudara-saudara ngalahuis ku sorangan video aja lah demi konten halus. Konten nu gawe si Jubi tuh ngajubi si Jubi terus arteng gimana teh sok bro bisa dipecat. Jubi cuma cengir bro tuh buru masuk YouTube buru Jubi cuma kayak era kan itu tataran era buru Bi Jubi aduh ayo minta tolong si Jubi tuh pagi bebo Jubi kasih Imam nah si Imam berang ngalahuis doakan saya pemirsa tapi ya aku nongkrong gitu ya Imam anjing berang video nggak kelo orang kudus bari nungguan Persib main. Yes, saya menang WCG. Saudara-saudara, terima kasih telah mendoakan saya untuk mengalahuis. Nah, huis benang. Bari nungguan Persib ke sore main, bari nungguan warung ngongko, ngalahuis benang. Itulah keunikan Budi Aren, gawe. Naon jin konten ngalahuis jin konten merame
pemirsa patah satu lagi. Oke lah, di sini latihnya. Salam. Udah ada gawe. Assalamualaikum.